Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di jilbab teu di calana. Jadi pami ngajawab kedah sadaya. Mau pami di jilbab beri nuang opak. Pami ngajawab kedah kom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah nu ngawalar salam mugia paranyang yuswa arageung milik digampangkeun ibadahna digampangkeun usahana cing babari maot amin mending hese paeh ibu mending babari maot mudah-mudahan urang dieu kakurung sim kuring cing jadi jalma anu kasurupan lain kasurupan ku dedemit ku ejang-ejang ku jurig jarian tapi cing kasurupan ku rahmat sareng pitulungna Allah subhanahu wa ta'ala. Margi upami jalmi tos kasurupan ku rahmat pitulung Allah dina tekad dina ucap jeung dina lampahna teh bakal surup ai hartosna surup teh henteu pales teu silung teu sumbang teu pikageuleuheun batur jeung teu pikangewaeun ta eta hartosna surup. Auzubillah bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza qara'ta Qur'ana fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. Al ayat. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al imanu uryanun wal libas taqwa. Al hadis. Wala wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalayan kodrat irodatna Allah subhanahu wa ta'ala. Dina wengi ieu sim kuring tiasa ditepungkeun lawung diamprokeun jonghok dipatepangkeun rarai sareng sadayana kulawarga besar pangresa apih kalih ibu oge kulawarga besar Pemda daerah tingkat 2 Kabupaten Purwakarta anu disesepuhan ku pangresana Bapak Bupati tadi katingali ku palawargi ku simkuring katinggal tadina danget ieu teu aya kajabi simkuring ti sakawit nampi telepon ti pangresa Bapak Bupati wayahna cirian tanggal sakitu kaping ayeuna wah cing teh boga duit ya lumayan tapi wayahna cenah tong nyanak gamelan tong nyanak wayang Pak ACP wungkul wah si teh ipis di amplop teh bete nyawe geuning tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong sanajan begeng ge ulah digotong sanajan hapa ge ranggeuyan. Kabagjaan sareng kabungahan simkuring dina peuting ieu teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa. Gunung anu cing jalegir di dunya masih keneh gede kabunga simkuring
kutiasana ditepangkeun sareng urang dieu sacara bungklekan. Sim kuring ayeuna katingali ku kepala wargi beungeut sim kuring eces jentre pertelah ngemang boled. Biasa nama kahalangan ku gebog. Jadi kasiri anu mah pangkasepna sadunya teh. Aduh. Cekeng dina laraga naon pangersa itu cenah api kali ibu nyaeta dina laraga walimatul safar bade angkat ka tanah suci nyumpan rukun Islam anu kalima wayahna Pak Asep kudah ngecebrek di ditu cekeng da sanes ahli sim kuring mah ngecebrek sorangan mah margi kaancam ku katerangan Pak lamun nitah lain kalain ahli tunggu karuksakanana sawios urang dieu ruksak sawios Bu palai ruksak urang dieu sawios alim tos sarae gitu lah tos nu heueuh we tong boro ibu nu di luhur pejabat seueur bangsat anu mah leres Pak oknum-oknumna nya Pak di luhur teh seueur bangsa teh nepi ka handap teh raskin teh Pak teh dibikeun kabeh kanu wawuh hungkul dibikeunna teh kabarayana gegedena ku manehna si bangsa teh sawios dikitukeun moal nu kasinggung tong borok kasinggung nepi ka TBC lain urusan aing teh nginum tah rugina jadi kiai teh da keur ngadalang mah hanapun gebog teranginang wajib ieu mah cai hukul eta ge bawa sim kuring di ditu amplop ipis ai dek ngahargakeun diancam ku katerangan Pak. Jadi saha-saha nu ngajual mulikeun ayat-ayat kami karena barang nu teu sapira maka langgeng di neraka salilana. Nu mawi upami aya kiai ngahargakeun dagor cukang irungna tuman. Na teu tingali eta ancaman, teu sieun ku ancaman. Jadi saha-saha nu ngajual mulikeun ayat-ayat kami itu karena barang nu teu sapira langgeng di neraka sali nu matak tong nyapirakeun ka aing teh atuh. Alah. Aduh. Puji sinareng syukur eta tetep kagungan Allah. Puji sinareng syukur eta kagungan tuh. Gerasok. Alhamdulillah gitu ya ari sadayana puji kagungan tuh gitu sing lempeng ngomong teh ari ieu urang nyangakeun puji ka Allah gableg ti mana ari sia eta keterangan sadayana puji teh kagungan urang mikeun ka Allah gableg ti mana urang nyangakeun puji asa bener gableng ti mana delempeng jeung lahaula tah ngomong teh sadayana puji kagungan angeun teh unga dinten sadayana puji sabab kagungan utek tongo walang taga ropeti gogodongan sadayana tunggal makhlukna sanes hinaeun pujieun wong kaurus ta alam teh kartos sok pecakan di mana geus puji syukur kagungan Allah diange bakal nyumpikeun rahmat anu disebarkeun ku junjunan urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ma arsalnaka ila rahmatan lil lempeng jeung ayat teu punggal pengkol ongko ngadua ihdina siratal mustaqim muga Gusti nuduhkeun ka jalan lempeng sia nu mengkol da jalan mah geus lempeng kartos da jelema apa nu salah lain ayatna it's not the gun but the man behind the gun jadi lain bedieu na wungkul nu kudu canggih teh ta jelemana
It's not the song but the singer behind the song. Lain nyanyi na wungkul nu kudu alus teh, lain kata-kata na wungkul nu kudu hade teh, tah penyanyi na. Nyanyi na alus, kata-kata na hade, penyanyi na narkoba. Leres? Sebarnya. Jelema na nu baotak ieu teh jelema na urang teugelan ieu. Gua ada ayat mah geus lempeng. Mun asa balalaner teh gara sok. Tadi dia nu mawi raruksak keneh urang teh paha. Sesa-sesa penjajah ieu teh. Sabab penjajah datang ka urang mawa politik nate politik liberal, politik adu domba. Bangsa urang diadukeun. Buktina Islam, saagama Islam, sababaraha golongan sok. Beda paham. Leres? Minimal silih baeudan. Minimal. Sedengkeun Allah ngabejaan la ilaha hijikeun atuh dina la ilah. Tunggakeun dina la ilaha sawios digitukeun Pak. Da kitu mah atuh Pak, mangga palawargi urang kedah getol salat geus biasa teh mah. Keun ieu mah hitung-hitung entok kongkorongok we mah. Keun ada hayam kongkorongok mah biasa. Nginum. Heuh da dihakandeun atuh. Nu mawi ulah wani-wani ngahartikeun Quran kana basa Sunda lamun can jadi urang Sunda. Sabab naon? Sabab nu bakal ngaraketkeun kana rasa manusia lintang ti basana. Moal aya di bakal apa kana basana lintang ti bangsana. Oke, ibu papatahan ku bahasa Arab udah mau ngarti moal ku teu ngaji mah. Yok bapak papasahan ku bahasa Irian. La no tak samalato ku mak tali. Litu mak tu pasalu ku pak tali kalu. Lu makasih tak lu. Kartu ibu. Tuh da aing teu ngarti. Data mengarang. Tuh bisa dibalikan deui. Panten napi kana rasa leres. Teu napi. Sabab lain basana, basa sorangan teh basa tauhid. Aya nahu na basa Sunda ge, aya keur ka batur, keur ka urang. Sim kuring diuk di luhur panggung, palawargi caralik dihanap teh kitu pira basa Sunda mah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salat abdi, hirup abdi, angin Gusti nu kagungan. Asa bener teh ngomong bahasa Sunda. Padahal salah teh. Salat abdi, hirup abdi, maot abdi, angin Allah nu kagungan, sarua jeung meja abdi, kursi abdi, kagungan babah. Padahal karimalikeun abdi maot, abdi salat, abdi hirup, angin Allah nu kagunganna. Lamun dek make bahasa Sunda. Lain nyalahkeun Quran Bu, nyalahkeun bahasa Sunda. Dan rumasa si muring mah orang Sunda. Nu mawi raruksak sawios diruksak heula sawios. Engke urang omean. Leres? Gitu. Assalamualaikum jadi punten gara sok bangsa urang. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Eueuh nu boga imahna teh beuki tarik. Tok tok tok. Assalamualaikum. Padahal doa teh leres Kiai. Doa teh eueuh nu nemalan mubadir innal mubadirina kanu ihwanas sayatin. Sanyana nu geus ngamubadirkeun kana eta perkara jelas barayana setan ceuk katerangan. Teu matakna urang Sunda tok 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 sampurasun. Jawabna brai panto dibuka jonghok assalamualaikum. Ceuk itu kumaha? Saling doakeun tuh teu mubadir. Alhamdulillah jadi nuhun bangsa urang. Dibere duit ku batur jangtak keur meuli udud dah alhamdulillah atuh make atuh deui padahal dina kateranganna eueuh alhamdulillah atuh Karena Pak tuh mata ulah boga rasa pang bener nage coba kembali back to basic karena diri sorangan. Ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang, nu caket gara raketan, nu deket gara deheusan, moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak aya naon jeung aya saha dina wujud urang, geura prak geura pangihan, sirina satangtung diri. Man aropa nafsa. Nya, ngaji si cepot mah kitu sawios Pak. Sawios. Kitu. Lebar ieu agama teh proyek kasalamatan dunia akhirat tapi ka dimubadirkeun, nepi ka diacuhkeun dianggap heureuy agama. Udah puasa sabulan puasa ngan ukur samet lapar we wungkul. Dina bulan naon puasa teh Pak? Dina sasi
Ramadan teh hari pembakaran ya teh Pak. Panas. Terus tina panas, lamun anjeun kuat nahan panas, bakal digampangkeun tinu hese. Buktoskeun tong. Bayangkeun hileud di dinya tadi daun eta. Hayang mentas ka itu ka pantura. Bayangkeun hesena. Leres? Ku hileud eta bayangkeun, kapikir ku hileud hesena. Hah? Tapi manehna puasa ka bulan maneh, teu dahar, teu nyatu, teu nginum, geleber jangan jadi kukup, gampang teu. Hasil tina panas. Orai puasa, Pak. Teu dahar, teu nginum, panas awakna. Megar ngora deui. Man ahabba ayyubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi asarihi falyasir rahimah. Jadi saha-saha nu resep silaturahim, maka bakal dipanjangkeun umurna, dilobakeun rezekina. Oh nya ai hileud orai dijabah ai maneh. Hasil puasa teh kalah boga baju halus teh di. Dulu anyir tah aing baju. Hayam nyileunglem, elok-elokan teu dahar teu nginum, panas megarkeun anakna mangpaat. Hoy runas anpauhum linas, panghadena jelema anu aya gunana keur balarea. Oh iya ladang puasa anu pikaw naon-naon. Eleh ku hileud. Terus ini we nu deukeut ngaji mah teh. Ieu mah Araban. Pas nu eta dume di alam kubur cenah bakal ditakon ku malaikat. Leres percaya teu? Percaya? Bahasa naon tak? Malaikat engke. Bahasa Arab. Deuleu dina Quran teangan aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab. Mikir atuh euy. Ti alo kana hate. Sarua we ka urang Arab ge ka jelema sarua. Ngan kulantaran jahiliyah di itu panggedena ka itu wahyu datangna. Jadi contoh. Nu mawi napak tilas engke teh mun ngahaji teh dikawit tawaf, sa'i, jumrah, wukuf. Tah tapakuraneun tah betapa hese capek susah payah pahit getir lara jeung balangsak jalan ka sawarga teh ning Pak. Masihna jalan ka neraka gampang. Ulah dianggap banyol Pak agama Pak. Puasa ketika hasilna salat pun kitu deui. Palai uninga mangpaatna salat. Kumaha cenah perintahna teh? Aqimus shalah gitu. Adegeun salat. Saur ulama mutanabi salat teh aya 3 huruf. Shod lam ta. Ulama mutanabi teh ulama nu leres-leres nyunah Rasul. Salat teh aya 3 huruf nyaeta shod lam ta. Shodna teh sidqul qauli, hartina bener ucapanana. Ngaran-ngaran nu bener ucapanana mun ngomong tara dibarengan ku bohong, ngadek sacekna, nila saplasna, nya cek nyana, lain cek lainna. Tara wani ngaluwihan jeung urangan kana perkara nu ditangtukeun, mun panjang teu wani neuteuk, mun ponok teu wani nyambung, mun condong teu wani motong. Pas tukang salat mah ngomongna. Lamna teh layinul qalbi, leuleus hatena. Nu kumaha nu leuleus hatena teh? Sopan santun ramah tamah DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan ipis lapis kanel tapel kaituna malapak gedang tungtungna teu melengkung bekas nyalahan. Tukang salat matak dijabah tukang salat menyaritana ge. Aitana tarkul maasi hartina teh geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun, pina dijauhan komo maksiatna. Adegeun salat, palai mati, palai. Tuh batur mah pengusaha ayeuna geus ngadeg-ngadegeun tower di tiap-tiap posisi. Leres? Uninga tower adegeun 180 derajat. Sangeusna diadegeun tower. Kurang dia geuning ke anakna, anak di Jakarta ti dieu ngomong teu make jeung kudu ini. Halo. Nyai cager di Jakarta, damang mah. Usum naon nyai di Jakarta? Usum demo mah. Hormon mangasaan hayang pais demo. Baru kana beunteur mun demo teh. Nginum. Sugan bunghak we beuteung kuring balik ke Bandung. Ya urang nyaritakeun siki we namanya. Siki we terus. Da siki nu bakal jadi mah
cenah eta naha cenah teu nyambung wae HP teh abdi mah eueuh pulsaan meureun nah teu nyambung keneh cenah hor nyai meureun teu dicas teu nyambung wae cenah mah meureun digadekeun HP-na nah cenah teu nyambung wae aya abdi na salat di keureuyeut tapi doa teu dijabah wae tara jakat meureun teh hek sia nah teu nyambung wae nah cenah teu dijabah wae salat di keureuyeut bapak abdi teh bawa tara silaturahim meureun ka kiai ka ajengan eta teh pewaris nabi nah cenah teu nyambung wae bawa meureun sia ditukeurkeun salat teh jeung pangabutuh digadekeun daek salat tahajud ieu mah aya pamenta nu rulung ka Allah ya Allah geus salat tahajud teh muga-muga ya Allah jeung dibatas dimentana teh ka Allah pun anak ya Allah hayang keberi ojek kumaha lamun Allah rek ngelebeus da maha beunghar nah digadekeun ditukeurkeun jeung pangabutuh salat teh mana ridho mana ikhlas aya cai herang di dieu ge aya cai herang mah aduh ampun nuhun alah nya jadi kahartosnya tah ngaji siki teh kitu la ilaha illallah geuning aya jero na Quran teh nya lain syariat wungku alah luar biasa Bapak ieu mah kumaha innalillahi wa inna ilaihi rajiun aya nu maot teh wungkul dumeh imah sisi jalan aya nu ngagotong pasaran yo innalillahi wa inna ilaihi rajiun gitu teu nyaho pasaran mah dek diomean da rusak padahal innalillahi wa inna ilaihi pigaweun teh sapopoe gara saok naon hartosna apa hartosna naon Bu ngapir aku teh apa tara ngaji urang dieu asati Allah mulang tah sakitu we heula atuh asati Allah mulang tah kitu balikeun deui ka anjeunna da asana ge ti ieu peureup lamun dek dipake neungeul batur kembali kepada jalan Allah tong tulus genti ku ulas asih kartos lamun dek syirik lamun dek ngaheureyan batur lamun dek khianat tong tulus itu kembali back to basic kembali ke semula muncang labu kapuhu muncek bahasa Arab makanya ella makani muncek falsafah Yunani kuno ex nihilo nihil pit muncek situkul kembali ke lab iya ka pejabat lamun iya duit rakyat duit negara ulah dihakan coba kembalikan deui ka rakyat republik re itu kembali publik umum balikeun deui ka rakyat asati rakyat oleh rakyat untuk lain dihakan ku sia kitu goblok leran kumaha mun pasep aya nu ngabongohan maehannya tong ngarepotkeun teu dipaehan ku sia ge aing bakal modar kumaha cenah pasep lamun anu ngajak gelut ngaji becus aing mah komo gelut sok urang dieu anu jago naik ka panggung anjeun naik aing turun tuman atuh da punten nya punten bila aya pejabat ieu mah kanu karari itu ka jelemana ieu mah da sarua sih kuring jelema da ieu teh hukum teh kuring oge kadupak nu ngomongna teh ka ieu kadupak kawas liha jeung jelema we asep teh kitu sarua we kadupak itu cara memeh init baligoh pagede-gede gininya daek datang ke kampung-kampung arangah erenge ngajak seuri jeung ngadak-ngadak bager deui ayo geus gek dina kursi ini kanu culang cileung dengan palingeun leras koplok teh tah dik deuli teuing aing mah cenah paseh wanian daing moal nu mecat minum cai panas ieu mah cai panas alah sakedeung nu pikagul ku anjeunna 5 tahun 10 tahun jabatan teh lain eta anu bakal langgeng nu mana sang-sangkeun kaimanan jeung katakwaan dina hate al imanu uryanun wali basyuhu taqwa ari iman teh buligir mata kudalang diri Semar teh tara di bajuan Semar sempengangken-ngangken mar menyemarakan datna alam nyaksi kana hade jeung gorengna alam lain teu boga baju teu ngaku teu boga naon-naon sabab geus yakin di bajuanana kunaon ku takwa dina takwa aya wau waroi apik
kumaha nu apik mah nu naleta disatukangeun akal jeung elingan. Jekolot baheula megeningan jang ulah dahar eukeur lapar, ulah sare eukeur tunu, eta teh runayan tina takwa tuh. Ulah dahar eukeur lapar, tingali we nu lapar da janji kedawak si banyo ge tara. Atuh puguh jadi beuteug. Usahakeun memeh di dahar boa tatangga aing can dahar. Wah, syukur ka ituna teh. Ku apik-apikna eta takwa ya Allah. Ulah sare eukeur tunu tingali we nu tunu da janji dug sok. Usahakeun memeh sare teh bikeun heula salabarkeun heula. Ka anjeunna hirupna maotna urang mah teu ngaboga-boga. Leres Pak? Diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan ya Allah mangga bade beurang, bade peuting, bade keur maot mangga teh teuing sanes nu abdi. Sok sing ikhlas sing ridho. Bikeun dan nu anjeunna. Ulah aya nu diaku saeutik oge. Nu matak cikolot baheula kudu bisa ngaleungit maneh marukana ngaleungit kaleres teu katempo wujud wah pibangsateun nu kitu mah nu kumaha atuh bisa ngaleungitkeun pengakuan dina dirina ulah segala diaku nya rada jero matak innalillahi teh pigaweun teh Pak selalu always kembali ke semula kembali we ka Allah terus ka Allah deui dek neungeul batur aya nu diteungeul saha apa aya nu diteungeul nu saha aya nu neungeul nu saha nanaonan tuh gitu nya heuh itu nu diteungeul kagungan aya nu neungeulna kagungan heuh nanaonan mending aman mending wawuh leres mending jadi dulur mending saling hampura leres kembalikan selalu da innalillahi dinina oge setiap hi kana gawe mode alhamdulillahi rabbil alamin alif lamna dinina teh alif lam al istighroh jin syun kuliyun tahtahu afrodun kasirun jinis hiji ngurung ka sakabeh teh sadayana jadi sadayana puji kagungan beda deui jeung aloha mah karubuna eta mah beda deui jeung alohu sebab Allahumma alif lam lil milki alif lam ma'rifat mode Allahu nurun aya nu ngahartikeun Allah teh cahaya cenah nu matak aya dikir geuning la ilaha illallah buri nyai tah panggih jeung Allah aing teh dagor ngeburi nyai kitu teh tapi ulah salah danya kuminang dikir mah aya bray we tanda keagungan seperti orang lempang tengah puting poek mongkleng gitu pasti titajong mah pastinya atau tijalike pasti buri nyai kingkilaban lumayan 10 meter bisa gancang terus dah jadi Allahu nurun Allah nu kagungan tah make kagungan bongana Allahu dinya alif lam lil milki alif lam ma'rifat Allah nu kagungan cahaya inna loha wa malaikatahu ta loha mah karubuna saha robuna teh pangurus saha Rahman Rohim Jabar Kohar Malik Kudus Latif Angin Cai seuneu eta reng-rengan robuna nah cenah pasea pampan Ar-Rahman teh Allah leres Ar-Rahman teh Allah mung Allah sanes Ar-Rahman kade sia lieur nya rada lieur tah agama mah lain keur nu lieur tapi keur nu mikir palai ulah lieur palai urang ku barat ai Ar-Rahman teh Allah sok bu Ar-Rahman teh Allah sok mung Allah sanes Ar-Rahman palai ngartos pisan dupi ceuli naon bu ceuli naon cepil mah lemesna seperti kieu eta dina cepil bapa aya sireum kamari ge ceuli abdi ka eusian bahasa Sunda wartosan abdi gancangnya puting teuing ya tuh ceuli teh ngaran naon cenah ngaran nu mana ngaran ieu tanu rebing tah ieu ngaranna naon bu jadi naon ceuli teh ngaran tah ieu nu rebing tah ieu ngaranna naon ceuli saha ieu ceuli Asep leres ceuli mah ceuli Asep ngan Asep lain ceuli kartos sok sim kuring ayeuna keur leumpang aya nu nyalukan ceuli ka dieu beulenyang teh ceuli da nyapurkeun gitu teu bu kumaha lamun Pak Asep ka dieu nyapurkeun jeung ceulina tak kitu
numawi la ilaha illallah teh kalimat tauhid nyakup ka sakabeh Rahman Rahim kasireum-sireum kabawa tak kana ngaran Allah kana jenengan Allah la ilaha ditunggakeun di dinya ulah dipapai nyarita imah teh atuh mangga atuh ka janela abdi ka pantau abdi ka tehel abdi ulah geus cukup karorompok atuh sabab di rompok abdi teh geus pinuh ku ngaran naon janela pantau tehel naon deui WC cukup imah jadi la ilaha nyakup ka sakabeh dah gitu kartos nah jadi Ar-Rahman teh Allah mung Allah sanes Ar-Rahman gitu sok adan takbir genti ku Ar-Rahmanu Akbar bisa tuh oh gitu Ar-Rahmanu Akbar Ar-Rahmanu Akbar bener teh pada maledong kartos nah siki kayak di bejaan beh ditun siki naon mata holang beh ditun mata holang naon bejaan abeh ngarti dina Islam geus bejeuna bangsa urang teh ngarti ulah katipu wae dina agama teh lobana doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris doktrin geuning bangsa urang teh dicuci tuluy ngabom batur jadi teroris dan naonan garsa ulah kitu lebar al-islamu mangsalama muslimuna bilisanihi wa yadihi ari umat Islam teh anu sok saling salametkeun jeung papada baturna kulisana jeung kuleungeunna tuh ayeuna leungeun pake ngabom nanaonan nu teu tua nu teu dosa ka babawa geus teh cenah geuleuh ka Yahudi atuh ulah Yahudi itu tah numpuk dina awak maneh Yahudi teh naonana sifatna ke urang guar ku siki teh lain banyak agama kan dia ulah euy ieu mah nepi ka dianggap enteng padahal jelema teh Bu beda jeung sato Bu seperti anjing buduk di jarian paeh nangan ukur samat bilatungan tapi jelema sajabati bilatungan bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang mawi ibu minang dikir ibu abeh bray nyai tanda-tanda keagungan pimpin ku bapana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i ari lalaki teh pamimpin ti eta awewe lamun awewe teu daek wae ngaji teu daek wae dikir lalaki ngomong nyai dikir nyai salat nyai majikan keur tibra nyai nyaring atawa lamun mah teu da awewe mah kudu dielus subuh geura ulah laki ajak mah bangun sayang bangun my honey bari celengok tarangna dicium bangun sayang kurang sujud syukur ka Allah Subhanahu wa taala yuk sayang bangun sayang teu nyaring keneh mani piheulaan ku lalaki bari sholawatan kan bae da nyanyi sholawat oge Salatullah salamullah bari dianu bapada bari ngageuingkeun pamajikan reng saya mandi mah bangun sayang bapak matas mandi ayo orang sholat sareng mah teu nyaring keneh adan cing tarik calengkung adan reng saya adan mah bangun teu nyaring keneh wae bawa sejadah gigireunana pek ngadoa innalillahi wa inna ilaihi meureun pangna hese digeuingkeun oge mod Salatullah da eta mah nyanyi teh dalil eta nu nepi mah lain salatullah teh soluh teh salat ka Allah kumaha keur prak-prakanana sopan santun ramah tamah DP handap asor ta eta salatullah salamullah aslina nu eta mah nyanyi eta mah mode tukang nyanyi tukang seni di panggung si anyuran anu hajat menang amplop tuluikeun abe menang amplop tukang si anyuran geuning gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu hayu mulang pulangkeun ka nagarana di panggung di dieu mah tara kitu jeung pamajikanana sugana laki balik di kantor cik pamajikanna teh geuning itu salaki kuring geus datang akang palai ngaleueut naon ceuk salakina teh bari ngagegag buru atuh nyai naheureuh cai akang hayang cai kopi tah lamun rumah tangga geus kitu buru-buru bawa ke rumah sakit jiwa
garelo atau tukang kuro tukang kori ya kori di imah nu tara kitu ka majikanana nyai eta canak hihid deh kol-kolah tah teu kitu atawa polisi ka majikanana prit ngejo teu ngejo ditilang wah aja goblok teh polisi teh atawa dalang di mana ka majikanana ya nyai gerang ngejo nyai nya pasep kelo noron nu ngapeuting Pak ieu teh duh isu ke Garut alah sora peuyeul kitu itu Pak jeung bangsa urang karek dina kalimah ku rarasaan teh geus nepi pada jauh pada bahasa Arab teh mah da kudu dihartikeun heula atuh kana bahasa Sunda kakara ngarti hate teh narima ieu mah aya nu karek kalimah wungkul jauh percaya dina kalimah wungkul wah jadi we doa nurulung doa bari teh nyaho hartina atuh melak sugan di tanah lamun dicebor mudah-mudahan buahna teh boa teuing kaituna teh alah aya sisi jalan teh naon sisi jalan raya itu naon kampung naon Cisantri aya Tanjung Garut di Tanjung Garut dek ke mana tadi teh udah ke sisi jalan ka itunya manehna teh ngadoa teu percaya kana kalimah ya Allah abdi atuh eta ada kasadang we nya baheula mah can ieu can aya mobil dek kasadang leumpang ngadoa ka Allah sabab nempo pi hujanun geus menung ya Allah itu pi hujanun geus menung sakira-kira abdi can nepi ka sadang mah ulah waka diturunkeun ya Allah durok dok Fatihah ge 7 balikan atuh bari teh nyaho hartina da percaya reug-reug manehna geus ngadoa ai palebah kacamatan teh naon teh palebah Campaka gretok teh hujan gede manehna sinut-nut teh di pos hancip bari kukulutus ka Allah nah eta Allah nepi ka teu apa sadang-sadang acan percaya ka Allah teh percaya museuh pesisi walungan ge ti isuk jedur nepi ka sore jeger tuh eueuh nu nyangut hiji acan kukulutus pan ka Allah nah ya Allah eueuh lauk mah tuh maung ka dieu teu nyaho maung hayang nginum turun ngagilisir ka manehna ngadeg-deg pan manehna ya Allah da abdi mah banyol tuh akhirna teh nya ulah lalawora agama meureun kana banyol meureun agama deuh nepi ka dianggap heureuy komo kudu mabok malah haola geuning dipake kudu mabok geuleuy anjing teh teungeuna aing euy kasihku ku si anu euy pokona teungeuna ku aing peuting engke ku aing dikadek lah haola we anjing aing mah eta lah haola dibawa kana mabok mun dijauh naker jauhna teh atawa nyuratan ka Allah mangkana isukna teh dek ditagih listrik ku PLN teu boga duit 100.000 berage nyuratan ka Allah kahatur Allah subhanahu wa ta'ala bongan dina dirina geus ditanem percaya Allah teh maha welas maha asih bari teu jeung ilmu nyuratan ka Allah kahatur Allah subhanahu wa ta'ala manawi nuju salse abdi ya Allah peryogi artos 100.000 abdi percaya salira teh welas asih salira teh maha beunghar teken Udin Campaka diapekeun ka pagawe desa aya ku pagawe desa dibaca kahatur Allah buah si Sudin gelo alungkeun celik kana kuta teu nyaho aya polisi boncengan keur kontrol cekit naon cenah eureun euy teu cenah bisa aya surat bisa anu ragrag surat cokot teh dibaca ku polisi berakatak teh polisi seuri naon cenah si Syria teh lain cenah ieu si Sudin cenah nyuratan ka Allah sing sok cenah baca ka jerona dibaca teh wah kalau bukti gogohelan polisi naon cenah butuh duit cenah 100.000 montong disieung seurikeun cenah eta teh jelema bodoh boga duit cenah maneh boga cenah baraha 75.000 tah cenah sok nyieun surat bejakeun ti Allah asupkeun we tanu 75 teh ayo urang anteurkeun cenah karunya ayo tuh polisi soleh tah sampurasun rampes bray rewat alah aya polisi naon dosa naon abdi lain ieu kapiapean surat ti Allah
alah cuman abdi ini polisi bari seuri dibuka teh bray teh duit ya Allah nya geuning Allah teh mah murah mah sih nuhun ya Allah dihitung teh 75 ngalamun sedengkeun butuh teh nyuratan deui ka Allah ya Allah pingkeun ulah mi HP duit ka polisi mung dugi 75 kabina mah eta polisi dek niat bener jadi katabuhan lah namanya jam seperti teh sawios sampai ka subuh wios podara ne aing atuh ya aing ngaji siki ka jero resepnya udah ketempo bray cenah cahaya teh gitu teh bray gitu yo nya geuning ieu ayat teh ayatna ieu teh oh barangna eta kitu lalawara dina Islam mau ibu-ibu sok dikir ibu abeh naon cenah Pak Asep dikir teh heulaanan abeh tuman ada ibu-ibu loba urang Sunda geuning aya kareuwas piring peupeus geuning gombrang sia kanyut laer aya nu aya keneh nu kitu tuh genting ke mak sabab kuminang dikir tuman gombrang la ilaha illallah gombrang piring peupeus la ilaha illallah kusak ke maot daja jantung murag tina reuwas tapi taroskeun ka kiai di mana lamai tos ngucapkeun la ilaha illallah bari muka sapa tobros paningali teu aya hijab ibu bakal langsung blos ka gedong nu molongpong blus ka alam nirwana alam asal poe panjang negara tunjung sampurna alam nu teu kaselang-selang innalillahi wa inna ilaihi tapi ibu di mana mangi kareuwas gomrang piring peupeus sia kanyut laer guprak we maot cilaka ibu nyawana ku bumi moal ditampi ku jagat moal ditarima komo lamun kuno kawasa bakal cicing di alam marakayangan nilik-nilik gesan ngancik nyawang-nyawang gesan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang tiris eueuh pikeun pisi muteunana hareudang eueuh pikeun piki paseunana keung eueuh pi batureun dihirup ya Allah abdi balikeun deui ka dunya abdi rek keto ibadah no way sia blus kana kanyut panuju sia kitu Bu lalawara nyawana jadi kutu bayur atau ngajedog di pantura itu dugem oh ada kamari balik dirinya teh jaya naon kemari ngawayang dirinya balik itu macet Tanjung Rasa di jalan raya teh macet eta subuh awewe barariji tina liang-liang oh lu ngarorakeun deudeuh teuing kade ulah pikang ngewa kade deudeuh teuing bapak ngewa ka Firaun teu ngewa resep raja wayang lamun sidorna ngadukeun batur yeun nepi ka batur cilaka ambak teu bu kadorna ambak nah ieu dalang namanya aheun dah dorna kuleuheuh dicet deui ini teu puguh-puguh ngewa ka Firaun dulur ge lain tah Firaun nu dina diri anjeun sagera singkahkeun pir hartina ngajauhan aun pitulung naon anu ngajauhan pitulung teh bedegong eta singkahkeun ka pir teh tina kupar tina tertutup jiwa anjeun kasucian anjeun ku kabedegongan ku kabohongan digadekeun anjeun teh tah kana bedegong kana bohong nya da diri sorangan mah lulu nya Pak oh ya eta ning Nabi Khidir parahu di bocoran budak dipaehan aya bangunan can angeus runtuhkeun ieu Nabi Khidir Nabi Musa kieu nah pigurueun teh kitu padahal geura kullu mauludin yuladu ala fitrah sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih beres bersih orok mah tapi ngagedean aya nu jadi tanpa dipelak dina hate anjeun muatan naon sirik pidik jahil kaniaya iren panasten dudupak rumpak ngupat si muat ujug ria takabur nyaci maki sik-sik melik teu kaopan teu payaan cap jahe buntut kasiran merege hese
gerak turun-turun kendai gerak bocoran eta awak cenah turun eta kabeh teu kitu digebrus ya ka neraka bangunan can anggeus runtuhkeun ulah waka geus anggeus ulah boga rasa geus anggeus eta ilmu belajar terus long life education sanajan geus kolot terus belajar terus baca cenah geus terlambat kuring mah geus kolot diajar teh better late than never lebih baik terlambat daripada tidak pernah sama sekali. Waduh eta ilmu nepi ka kitu nya Pak budak dipaehan eta laku bubudakeun genti ku kadewasaan nu mawi tadi sim kuring dina muqaddimah fa idza qara'ta qur'ana fasta'id billahi minasyaitonir rajim saacana anjeun maca Quran pek salindungkeun heula anjeun tina pirang-pirang godaan setan nu di jadi we kalimah auzubillahi minasyaiton ni ari auzu teh asal tina kecap a wau da naon sababna harokatil wau ilal aini jadi harakatna wau tukeurkeun kana ain pasoropa maka suruh auzu ai akbiru hartina kedewasaan jadi siki nu jadi teh anu kolot nu dewasa nu matak bubudakeun maneh teh kabeh aya nu jadi siki nu kumaha apa nu ngora nu kolot oh kitu untung bubudakeun wae hirup teh tah tina taun pagihna nya teh cenah pasif teh sakanya dalang yang bisa kitu hitung-hitung entong gogorongok teh mata teh papan era ku dalang teh naon dalang teh asa tina kecap dalilun dalala lamna aya 2 ngan dieuweuhkeun hiji genti ku tasjid jadi dala ya dulu dilalatan pahuwa da'ilun isimna isim fa'il hartina nuduhkeun ngan bina asom nuduhkeun anak anu budak lain budak penyakit ya tapi nu ngabubudag maneh nu matak ayakeun de gamelan cenah gandeng heula cenah kumpul tukang judi cenah kararumpu jablay non teh naon sugane atuh ceuk Semar teh jang kade ulah ngakan duit ladang judi deuleu kieu ya naon sababna sabab wong tua gawe wiwitan wong nomdar malakoni sing saha kolot anu nyeun kagorengan anak incu nu bakal engkak-engkakan dina jurang katungaraan ceuk tukang judi teh bari gupruk heueuh nya eling saurang kitu lumayan aya eta ge nu ngaharamkeun kana wayang tong dicarek da nya wayang mah haram coba ane leg-leg lamun aya kiai ngaharamkeun kana wayang tong dijawab ku halal apa sea da eta mah nyaritana ge bab haram lamun itu nyarita haram bilu kan haram abet teu pasea yok diajar matematika sakedeung positif kali positif sama dengan sing baleg yok positif kali positif sama dengan mahnya yok balikan deui positif kali positif sama dengan positif kali negatif sama dengan negatif kali negatif sama dengan positif benar kali benar sama dengan benar kali salah sama dengan salah kali salah sama dengan benar lamun nu bener benerkeun sama dengan bener dan nu cilaka teh nu bener disalahkeun sama dengan lamun nu salah salahkeun eta teh bener kiai ngajak sholat ke ajengan sama dengan bener bangsat ngajak maling ke kiai sama dengan salah bangsat ngajak maling ke garong sama dengan bener goblok nate karton nah gitu cing-cingan bahasa teh mata aya kiai ngaharamkeun bawa Quran ka DKB mari kita berdiskusi buku terus cenah wayang teh patung di imah ulah hukut patung sabab malaikat rahmat moal daekeun cenah ka imah sabab sieun patung goblok malaikat teh dagor ka aing nya ada di dagor da aya nafsuan berarti aya kasieun mah apa eueuh nafsuan malaikat lain lamun aya kasieun sedengkeun sieun teh nafsu berarti palsu anu di dagor ku aing mah gitu patung nu mana Pak eta patung ai patung teh hayang dielus ngajentul we gadag dahar beuki nginum beuki digawe mung pek-pek tanu kitu teh tuman oh kahayang teh moal daekeun rezeki teh datang anu kitu moal karton tah kitu kudu cerdas atuh urang Islam mah modal nyalakeun wayang mah dibeuleum ge beak kitu
Sok wangsul deui. Tah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Abdi pinahkeun karena bahasa Sunda abeng ngarti. Mun TV geuning dipindahkeun ke bahasa Indonesia. Aku berlindung kepada Allah. Dah bari peureum beunta geuning nya. Dari godaan setan yang terkutuk. Dah karek nepi kana harti teh mah emi gawena. Sedengkeun a'udzubillahi teu ha. Da kana gawe ka ituna ge. Apan tadi ge abdi nyalindung gawe berarti. Kasaha nyalindung teh Pak? Kana naonana? Tahun ge can tamat komo ka ituna. Tah, oh berarti lemah keneh urang tanya. Tuh jauh keneh. Mata kula waka di aku bener ge. Tahun can tararamat gini. Udin milu ngiuhan ka ewon. Kana naonana? Ka imahna benernya. Naon pangna milu ngiuhan? Kahujanan atawa ai urang pangna nyalindung ka Allah naon sabab? Hek sia. Sabukueun tahun wungku tah. Nepi kana siki mah, nepi kana mata holang. Pangna abdi nyalindung ka Allah teh tuluikeun ayatna entong dijawab ku nafsu. Tuluikeun ayatna sabab Rasul oge kitu. Rasul mah tala ngawaler. Kana naon paham pertanyaan batur angin wahyu diwahyukeun deui wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tuluikeun ayatna pangna abdi nyalindung ka Allah teh tina pirang-pirang godaan setan nudi bu ayo orang itu aya keneh abdi nyalindung ka Allah tina pirang-pirang godaan setan nudi laknat saha nu dilanat kusaha dilanatna iraha ku aing can nepi ka siki mah diudag we terus sok sia baheuk dilanat teh baheuk ari ayeuna dilanat keneh teh setan dilanat kusaha nah alo dendam kitunya tiba heula nepi ka ayeuna ngan ngutuk we meunang saha setan eueuhkeun alok kitu tibatan dilanat wae mah lieur kaing aya palai ngartos palai lah sikinya ya siki Udin dagang bonteng sok sing cerdas saha tanu dagang bonteng bieu ewon meuli ka Udin sakilo saha tanu meuli ku ewon bonteng teh dirujak di dahar saeunggeusna ewon ngakan rujak ewon nyeri beuteung alatan ngadaharu nyalakeun teh ka Udin teu da Udin mah dagang hah Udin mah dagang nya iblis dipasihan modal ku Allah atas nama saha iblis ngagodana atas nama Allah rek kuat kumaha aja sok da ngagodana ge atas nama Allah dek ditentang kumaha sok wayo ngalengapnya iblis dipasihan modal ku Allah keur ngagoda teh naon kidib kitman biladah hianat nafsuna amarah lawamah safiah mulhamah kadieuna sirik pidik jahil kaniaya iren panasten dudupak lurumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki cicik melik teu kaopan teu payaan eta modal setan kangge ngago ai manusia di modalan naon mutmainah rodiah mardiah kamilah tidituna sidik tablek amanah patonah kadieuna nyaahan dedeuhan welasan asihan daek nulung kanu butuh daek nalang kanu susah ngajait kanu titeuleum ngahudangkeun kanu labuh mere kanu daek hak saha eta hak manu ieu moblos ta setan mebeskeun sirik pidik diange ku ujang saha nu dikutuk teh kartos woyo setan we kartos lamun eueuh setan moal normal sia teh moal kartos
bayangkeun lamun urang eueuh setan mana normal sok nya kartieu tuh ngecewi sorangan nyaho cenah mau lamun urang sih mau ganteng tah eta teh ciri-ciri jelema beukian teh kartos Pak kartos geuning di dieu ngukul kabeh teh nu caritakeun teh leres Adam keur ngajepepeng para malaikat di piwalang sujud. Hei para malaikat sujud ke Adam. Aya hiji nu henteu. Saha? Mana barangna? Ieu mah jawab peleteng na pikiran teh ka baheula, mitos tah. Ngalamun ka ituna tulul amal, panjang lamunan. Kadiekeun gasok. Adam wujud. Ai Adam diciptakeun ku Allah manusia ucing marmot. Manusia ari ujang ucing marmot. Atau enggak sih ka ujang. Da itu mah geus kaliwat, jokotna naon? Sistem. Da sistem teh kitu ti baheula nepi ka ayeuna. Sok eta wujud malaikat sarara wujud, awas, denge, ame. Sok tanyakeun ka ahli kedokteran sabaraha juta sel anu aya dina diri urang. Tapi aya hiji dina hate mung sujud tah. Ngan ngajakna teh naon kitu. Karasa teu? Karasa? Tapi lamun eueuh si eta moal normal deui. Kartos. Pagi ayeuna mah tah sia ngaji tah siki teh. Kartos. Ieu mah karena kalimah we wungkul. Kalimah mah media supaya nangtremkeun itu fokus urang kudu ngabogaan kekuatan power is pakes. Kaduana disiplin, katiluna terobsesi. Nya. Kartos. Tah lamun tos kitu hartina geus dewasa ku ayana dewasa haji bakal jadi mabrur ku ayana waji salat bakal aya hasilna ku ayana dewasa puasa bakal aya hasilna leres Pak tah kitu lamun eueuh hasilna berarti bubudakeun ke belajar deui kartos tah ti kitu sistem kuringnya hapunten tina saeueuh pihak kalepatan hayam beureum hayam kate dek dibawa ke pasar kuring dek eureun lantaran capek sabab kuring hayang dahar wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum